Assalamualaikum. Sampurasun. Allahu Akbar. Kakak ngalamun di Sugan dewa tamu usung yen ieu yen pirokoeun. Sampurasun. Kalbat. Sampurasun. Rampes. Aduh, alhamdulillah di dia ki. Di dia. Ieu mah nyanak naon ieu mah? Proposal. Alhamdulillah kaki anu pada ieu. Nyanakeun proposal hapura ieu teh usuk pisan ieu pakok. Ayo teh ditaros, supados. Encan geula. Ieu nyanak naon? Aki. Teko ajaib. Alhamdulillah, sugan we nya nyambungnya antara proposal jeung teko ajaib. Kudu artos, mah. Ini bisa gede. Sabaraha. 13,3 M. Allahu Akbar. Ini yang akan catatanana itu produknya. Di halaman Sana 13,3 M kan emang teko 13,3 T. Ah. 13,3 teko gitu. 775, 155. Iyalah ke insyaallah mah. Ieu keroban duit teh. Halaman. Kaplo aja. Alhamdulillah kadongkapan ku Mang Jebrut ku Aki Cakra ieu teh keur ngalamun ieu teh hamburanya teu kawaler ieu aduh ngamuk gejol aya di payun we. Deuk kalateula mah. Deuk kalateula Ngalit naon? kopi ieu loba kopi tuh. Kieu ieu teh Mang ki Kumaha? kadang henteu Mang. Gede aya lumayan. Alhamdulillah mikir ya tehnya urang teh proposal geus dongkap naon ieu teh Teko ajaib. teko ajaib geus dongkap ari sakrep saeutik wae gitu ki aduh sakrep saeutik wae kudu kumaha misalkan sakrep urang naik Sakrep teh naon atuh? Enggak jelas aki-aki mah. Sakrep rek. Sakrep. Sakrep teh naon? Ari sakrep teh buleun make kalapa. Langsung dibaju ke Cipati, tah ditinggal titik itu sakrep. nah on eta tiga Di sakrep. tiga dahareun eta mah Nya apa di teng heula, ditinggali heula. Oh, Pamikiran maot, pamikiran kan pikiran mangga di teng heula. Cing jelaskeun atuh sakrep, kada sakrep teh sakrep naon? Iya, Channel naon? nya abdi teh nya sanuk-sanuk ka Mang atuh Urang ngarokok heula we atuh. geus dongkap sok Mang. Nah, Mang aya namanya sok heula sok. Urang terangkeun bisi ka apa naonna di sakrep. Sakrep teh lain tua. Iya kopi dah iya di sini ya. Apa itu kopi-kopi? Ieu teh kieu Ki sakrep teh. Mun kumaha? Nya kan ieu teh aki teh ngadamel ieu nya YouTube, apa YouTube teh apa meureun lah da YouTube-nya, YouTube teh anu gambar. Anu beureum di tengahna aya ieu tanda segitiga. YouTube teh gambar biasa kenalkeun nya eta teh. Jadi mun urang mah nya yang naon meureun ki eta teh lamun aya nasehat jadi gambaran urang mun tontoneun jadi tuntunan gitu beureun. Heeh. Tah ayeuna teh sakrep teh saeutik wae ki euy. Eta teh kumaha nya Mang nya? Sugan gitu aya pemenak ti aki sangkan sakrep teh jadi melesat gitu ka luhur. Sugan we meurang gitu ka hareupna gitu jang naon eta ki nya jang kahirupan urang pan perlu we eta teh energi gitu lain ki. Cing aya pemenak teh ki mah Mangga aya mah supados
ngisi acara-acara anu eta teh dilanjutkeun wae ku mana tuh Sakrep gitu ting pemenang ki mangga aya nu dilanjutkeun deui dawayahna geus ayeuna membawa wae ieu ge 3 tempat jin muncul dina film-film mah eta teh gitu muncul bahasa urang mah eta teh teko king aya teu maunatna Oh, atuh kita teko Dalam pura-pura, ya Ustaz, tempo pejina, bikin ngaji lipin. Jadi punten saling melah, doa restuna. jadi janten kita diulang-ulang teh ngutan si Sukrep. Jukrep udah aya Orang mana si Sukrep teh atuh? Cing urang torak wae. Sok. di Jukrep Si Sukrep teh dupi channelna naon atuh? Nya, Iya lah, namina teh, YouTube-na teh. Mira mekar pawenang, Mirama mekar pawenang. Mira. Dina teh ki, nya ki. Aya ekonomi, aya sosial, aya budaya. Aduh luas tah, gitu. Asalila dieu Gitu luas tah, gitunya. Tapi di dia teh bekal ki, asa, asih, asuh, gitu. Jangan nempel ke gambarna gitu. Siri asa, siri asih, siri asuh. Nah, bon, gitu kita kan. Hati atulah. Cing urang tinggalnya. Sakrep ningali sakrep Kita kengeng di wadahan tuh sakrepna kayak orang. Pok. teh sih kan ada duit teh mah Mandraguna Aya kahoyong juga nama teh kota ieu. Eta pisan ki. sakrep Ijab-ijaban heula cenah aya nu kada disampaikeun cenah ka anu gadeuh channel teh cenah YouTube teh. teh kona ka mana eta teh Kayak sagede dia udah muncul deh kayaknya. Tah, dengan tuh. kieu Benernya itu kok teh. tah yang enak ya duit sok jadi tah Wish. Tuh, Naon duit 1 juta. Bener kan ditolong aya mah. Duit 1 itu juta. gua bisa salah bisa lagi duit Tah, euy Duit 1 juta. Ieu tah. Ai duit 1 juta teh cenah kieu. Dena doa cenah teh. Mun Regepkeun nya sadayana. Una usaha cenah. Aduh, Dina iman, aduh, pena takwa. duit Duit, aya nu 1 jutana sabar, jujur, tawakal, tah eta. Anu kudu diemutkeun. tah abdi ge Gaduh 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 cenah teh ayeuna urang pada usahakeun we rerewangan bersama. Itu kata nuhun pisan sadayana nya. Aduh, tah ieu Alhamdulillah tuh da arsitekona mah karena oge teko ajaib ya. Tuh di bahanan duit 1 juta teh ditinggalkeun. wadahan Dengan modal cenah. di wadahan Duit 1 juta teh. mantap. Tuh. Ya urang udah emutnya anu hartosna teh kersa sareng pangawasana Gusti Nu Maha Suci teh. Urang sanes percanten kanu benda anu sakral nanya. Urang kedah emut kedah percantenna kanu kagungan sadayana nyata Gusti Nu Maha Suci. tah abdi Sipun ki. Nah, anakmu teh mending jadi ieu nya. alhamdulillah nu ieu teh kabagian nih Geula ieu teh minta proposal tadi teh 1 2 3 4 5 6 7 8 8 10 Juta. tah tina 1 juta eta teh panginten tinu hasil teko nya pemudahannya tina sakrep teh janten artos gitu. Anu intina mah bahasana Nah, eta meureun. kada diemutkeun teh kate urang teh ulah lepatnya panyangka gitu. 1 juta eta lebih kebakaran biar pemerintah ayeuna mah simpun oge gaduh nya eta carita beser pekerja siga robot eta teh beser namina
Iya proposal apa tadi minta proposal dari merek. Apa lain narima ya? Lain narima itu gitu. Ya mak apa saya mah kalau mama Abdi makan di becer. Artinya becer. iya pemenak deh Mau. ya pemenak deh ting naon deui Dah. Becer. ini jadi lebih 1 juta kamari mah kan yang 2 batang Becer. Artinya becer itu berarti bekerja serabut seperti robot. Becer. Nah, ini pembahasan nanti. Dina becer itu kudu jadi proposal. Supaya kenging karena sakret kumaha sarana. ya sosial kan aya sosialnya Asa asli jeung asli teh beda aya di sosialnya. Insyaallah, Mangga insyaallah, saya insyaallah. ingatkeun. nya murid satengah nanya kurang ieu keun Dawayahna si Aki yang geus ngamudut ngaluarkeun bijina ayeuna datang anu kieu kitu nya wayahna we tengahna kitu Tengah-tengah gitu. bagi duanya Jelangkung. hiji dua abi kan 2 tilu hiji 2 tilu beos Adi tilu. jadi setengahnya Cenah. Ade cerdas. Alhamdulillah. Salaman kalimat Buka lalakon mah cerdas. Alhamdulillah atuh ieu tina pangesi dina ieu proposal abdi teu kagaduhan dina cariosan ieu teh. Kadenya. Sakrep teh alhamdulillah nuju ngantos hati. iya geus setengahna ewangnya Setengahna ada di ewang. geus disaksikeun ieu setengahna ewang Tidak ada tengah nuhun. Carios dina beser. Tah simkuring ayeuna nampi. Cing kata heula atuh. Simkuring nampi atuh dina setengah. tengah. Kade janten jam ya teh ulah kabobodo teh nyok asamara tingali eta heula. Hiji, 2, 3, tengah. setengah ewang Tengah ewang. terus Ah, ayeuna panginten. ayeuna bisi poho deui ngaran man teh Aduh. Simkuring nupang keur ieu aduh. Sanes beser ayeuna mah simkuring teh. Nyaeta ngarannya sepoho Mangit jeprut. Mangit jeprut. Jeprut ya anu. Dina benar ngaprak. Menawi teh ingin Lagunya. beser. Sanes beser, ieu mah beser mah bekerja seperti robot. Ngan dilakukan ku aprak. ya malah ayeuna mah alhamdulillahnya ieu geus setengah ewang tah ieu sosialna meureun itu ieu kanggo administrasi meureunnya kalanjutan urang alhamdulillah kiki aturkeun nuhun pisan ieu ka para wargi sadaya nya pamudi dina obrolan ieu teh tiasa ngabantos ku sarana sakrep teh Amin amin nonton mudah-mudahan. tuntunannya berupa gambar gitulah video jadi tontonan jadi tuntunan tak gitu meren nah gitu pemirsa atur nuhun Di ini katingali tara ayeuna Balik ka tinggali puluh. balik Teka tingali dekat tingali urang tanpa lebih lang tanpa karena sukrep tuh eta si Aki jeung si Emang Ari datang ningali banget ai eueuh pikeun eueuh ka tapakna nuhun ketang sadeana ye ka Apang Aki